Kami teh meni ingin punya konten A Day in My Life lagi. Banyak yang nanya, Aca teteh kalau di rumah biasanya makannya sama apa? Ya biasa we make yang frozen-frozen teh, yang praktis-praktis. Tah, selalu belinya teh di dieu tah, frozen teh di Jet Kulineri. Seriusan barudak, ini si kami jauh-jauh ti Bandung ka Cimahi ngan hayang balanja ka dieu karena cenah harganya teh kata orang Cimahi mah bener-bener marurah di sini teh, nggak masuk akal. Pas didatangin teh eueuh, sesi frozen food teh bener-bener lengkap pisan, ti mimiti sonai, sogut, pokoknya mah segala aya. Lamun di teangan mah wow, bener-bener lieur ieu produknya, loba pisan. Dari mulai sogut mac and cheese, sogut spicy, sogut karage, sampai sogut katsu, wow, pokoknya mah anu berbagai bentuk juga ada, sosis juga, pokoknya mah bener-bener banyak pisan sih macemnya teh. Pokoknya mah orang Cimahi mah pasti udah pada tahu lah si Jet Kuliner ini mah, ada lokasinya teh ada di sebelah gerbang tol Baros. Lamun orang Bandung sigana belum ada yang tahu, tak belum banyak yang tahu, pokoknya mah geura dicobaan ka dieu, bener-bener marurah. Pasti udah digoreng teh eueuh, si aing mah meni kuat ka cantik ye, walaupun nuggetnya murah tapi rasana mah tetep enak, ngeunah dan berkualitas satu ya. Jejer lia sina waduh kan. Ieu teh meni ngeunah pisan. Urusan tikoronya mah tinggal disebor aja pakai susunya juga dari Sogut. Wow, bener-bener menyebor tikoro si kami dengan baik ya. Yo atuh ah, urang didatengin, nama tempatnya teh Jet Kulineri yang ada di Cimahi.